Tuh. Halo. Eh, naon ieu teh? Biasa we. Alhamdulillah sehat teh kemana wae. Jadi kita miluan atuh urang teh lah ieu teh usaha teh naon teh lah. Jadi ngariung gini pemikiran. Lain kieu. Naon eh? Pamajikan euy. Meuli dua hayang glowing cenah beungeut teh cenah. Tah, ayeuna mah rek ku urang rek diajaran. Cik bisa henteu ku urang jadi glowing gitu tah, supaya jadi ganteng gitu tah. Oh ya. Tah kamari teh urang teh dicokot hiji. Pamajikan teh glowing teh rek dicobaan tah ieu tah. Yes, Produk mana itu? Naon teh? Produk Buka eta mah tah cobaan ogenan ku ieu. Cobaan tuh kan jadi glowing ayeuna. Nya apa gue teh sebenarnya ngarah ganteng. Sok cobaan atuh. Nah, Sok kumaha Cobaan we nya cobaan. Sok cobaan. Halus. Sok kumaha. Ieu teh cenah ujung dasar heula cenah ieu teh. Itu teh nya produkna. Terus Balur-balur cenah kena beungeut cenah. Terus Tuh. Tah ieu tah bisi Mana, mana? Tah. Tah. Ieu cenah aslina kadua. Sok. Jadi alus cenah kita jadi glowing cenah cenah. Bener. Bener herang. Herang bener gitu. Kumaha aja alus tuh. Eh, glowing pisan loh. Cik, itu urang Oh, kata. tempo, tempo Mana berarti. aya kaca kaca. Oh, iya tengah apa ya tempo halus pisan.